Rusia, kota Veliki Novgorod. Katedral Saint Nicholas dina trade sisi. Dilelepkeun dina taneuh nepi ka silis jandela. Kuil digali sareng lapisan bumi sakitar 1,5 meter di piceun. Yeu bisa ditembok. Satewacan penggalian panto sisi yeu rada macet tina taneuh. Lawang utama ka candi. Emper sareng tangga paratos diwangun. Di sisi aya kamar tambahan kalayan lawang sorangan. Liang kapanto kudu digali keluar. John urang gareja on trade sisi. Gareja boga 2 lantai. Panto-panto kagok di jeuna hiji di luhur. Tangga logam modern ka lantai kedua. Yeu naon gareja Saint John urang kasampa kawas di sisi sabalikna. Jandela di jeun tina panto lu. Iasan nunjukeun yen sate wacana aya panto di dieu. Aranjun na henteu ngagali panto ka lantai kahiji. Panto dihalang-halang ku bata. Gareja Dimitri di sisi dagang. Manehna oge murakan ataneu. Panto jung jandela eta handap tingkat taneu. Di handap anjun tiasa ninggali bukaan jandela anu diblokir di lantai kahiji. Yeu helajen yeu teu dimaksudkeun salila pangwangunan. Kaketna nyaeta gareja Clement. Gareja yeu oge digali. Kira-kira 1,5 meter taneu dipicun. Tapi yeu teu cukup. Panto teu digali nepi ka jangkung napinu. Anjon kudu turun ke handap sarta ngabengkok leuwih tuas pikun meunangkeun ngaliwatan panto saperti. Panto leutik teu cocok jeung wangunan candi badak. Gareja Saint George. Lawang kulon utama. 2 panto hiji luhureun lianna. Tangga sareng badarat lantai kedua didamel tina beton modern. Wewengkon lantai nyata hiji 1,5 meter di handap tingkat taneu. Lempengan beton modern disimpen di handapeun. Tembok lombang di jejeran ku batu jeung bata. Tapi panto masih low aranjuna teu sagemblengna ngali keluar. Aya oge liang jero di sisi kidul gareja. Pikeun asup kana panto, anjeun kedah turun tangga. Kuring nunjukkeun tingkat taneu kuramo kuring. Yeu tempat jukut tumu. Sarengyo mangrupikeun platform beton anu urang tinggali di sisi kulon. Yeu di mana tingkat taneu heta. Sapanjang garis ieu. Hampir sakabe panto dikubur. Ngan luhureun panto nempel keluar luhureun taneu. Tembongkeun tina altar. Yeu tingkat taneu. Tembok moyok bodas leuwih luhur batan beungeuk taneu. Wewengkon coklat eta jero taneu. Lawang kaler ka gareja oge jero taneu. Panto digali nepi jeung tembok di jeun. Supados bumi teu rubuh. Naon anu lumangsung di Novgorod kuna. Naha lante mimiti gereja mungkas nepi ka jero taneu.